Ah, bingung. Bingung. Bingung naon? Itu rek ngahametan mesin, kumaha carana? Pareum. Heeh, pareum. Mun oh mun hayang jalan nu babari atuh. Kumahakeun? Dihanetan lah mesinna langsung teh kontakan pencet geus eta mah geus haneut mah. Pake naon eta dihanetan? Sahaneut teh bukan mah. Jadi hanetan heula. Sok hanetan lah kayak itu. Cek cek atuh. Jadi dihanetan sagala tuh da biasana jalan gitu. Hah? Iya, dan di naon hanetan gitu. Biasana ge langsung hurung eta. Naon dang? Iya, kan kudu dihanetan heula hese hurung. Allahu Akbar. Ini hanetan kieu. Nah, kumaha tuh? Ieu mah paling ngagosok nu kieu mah tuh. Oh no. Cabut, cabut, cabut. Ieu mah paling ngisi ka baju ieu mah. Dihanetan ieu na kontakna pencet. Hese hirup, heeh. Kontakna pencet hirup.